di kudu loba Seri sedekah. Kayak di Mekah teh loba sodako, lain seserian wae bisa buat ku batur jadi gelo meureun. Di Mekah seserengehan we terus. Padahal kunaon da cek ajengan cenah ka tadi basa syukuran di lemur. Kudu loba seuri atuh padat teh seserian we terus. Kade ulah nurutan ajengan anu GR cek. Kana mah geus ka Mekah mah. Kudu loba nawaran we cek. Salah kita hayang ge wawal-wawal we. Alus nama bari ngadangukeun cariosan suami. Naon bari ngadangkak sagala. Manya balik di Mekah Jawa kararieu we ka. Sok salakina teh. Waduh, ya bakakak hideung ya. Jadi lain anu di Mekah wae nu ibadah teh. Intina sejak istibro, istiqda, pamitan, sejak ayeuna nyuhunkeun hapunten kasadayana. Da ka Mekah teh perlu doa batur. Di dieuna teh didoakeun ku putrana, ku ajengan, ku masyarakat. Dari dituna teh teu karasa panas. Teu karasa haus. Bahkan batur rumah loba halangan. Da ieu mah keluargana teh tiap wengi we ngaoskeun sholawat, ngaoskeun Quran sehingga di dituna teh ada benten tinu sanes. Jadi tamu Allah, tamu malaikat, tamu na para wali disambut ku Nabi Ibrahim, disambut ku para malaikat-malaikat Allah. Tapi awas, ka Mekah teh kedah sae niat. Di mana orang hayang alus tungtung, kudu alus niatna. Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Jadi jalma mah kumaha mimitina. Sabab ka Mekah teh aya niat lil ibadah, aya lin najmah, aya lir riyasah. Lamun urang niatna ibadah samemeh ka Mekah wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Samemeh ka Mekah teh nyuhunkeun heula hapunten ka tatangga. Nyuhunkeun hapunten heula ka dulur. Da teu leupas jalmi mah al insan mahalul khata wa nisyan. Teu leupas dina salah. Matak ngahaja nyieun panggung, nyieun tenda, bahkan can ngaji ge geus geus dahar bener. Jadi syukuran teh nu penting mah daek hadir. Dahar wae. Gitu. Bahkan nu ngamina syukuran teh lain nyunatan wae, lain hajian wae, lain nikahkeun wae. Termasuk ngaji jeung salat ge eta teh syukuran ka Gusti. Ah gitu. Wa man syakaraha qayyadaha fi qaliha. Sir Ibnu Athaillah jalma anu syukur sarua jeung ngonci kanikmatan. Loba syukurna, loba leuwihna. Saeutik syukurna, saeutik leuwihna. Maka dipasihan ku Allah anugerah yang sangat istimewa. Teu sadayana jalmi tiasa katana suci. Ieu teh nembongkeun nikmat anu sangat luar biasa. Ngaji pokok dina detik ieu nikmatul ijad, nikmatul imdad. Allah masihan nikmatul ijad, dipasihan nyawa ti kawit lahir dugikeun ka urang ayeuna kieu bisa ka Mekah. Tapakuran ku urang sadayana. Ajengan, ulama disebut syekh, disebut buya, disebut pangresa, disebut kiai, dihargaan, dicium tanganna. Kulantaran naon? Aya nyawaan. Coba eta ajengan nyawaan. Da eueuh nu cium tangan-tangan acan.
dihormati teh kulantaran aya nyawaan. Geus maot mah ajengan teh digotong ditincakan taneuhna ge dikubur teh ku santri-santrina nu cium tangan teh. Ayeuna kieu, hei kade ningalina hei Imas, entin kade hei ningalina hei. Tong ningalian we ka ditu kana dahar. Ibu ku abdi di Pasian Artos 5 miliar tapi isuk maot. Kira-kira daek henteu? Jawab keresan teu? Tah moal naon sababna? Dawuh nyawaan. Atak ieu Kang Bapak Hadad angkat teh. Mudah-mudahan sing sehat panjang yuswa uih deui ka Indonesia. Amin ya Allah ya Rabbal. Ka Mekah itu tidak bisa diukur dengan umur. Kadang nu ngora kedua. Tapi nu kolot sehat. Antak di dieu pasrah saageng-agengna bekelna ka Mekah teh Kang Hadad zawadakallahu taqwa. Geus we ka Mekah mah takwa saageng-agengna, sabar saageng-agengna, ikhlas saikhlas-ikhlasna. Naon sababna? Banyak hal anu ku urang jeung KBIH jeung ayeuna lombongan nu ayeuna bakal kieu teh kadang sok robih. Didinya urang kudu nampi kana bagian ti Gusti, kudu ridho kana bagian ti Gusti. Sawabiqul himam la tasruku aswarul aqdar. Teu meunang ngatur-ngatur Allah. Geus di Mekah mah pasrah we. Teu meunang ngatur-ngatur KBIH kumaha Allah we. Kadang maktabna cenah ke tepati jauh, pek teh jauh. Teu meunang kukulut. Geus we di Mekah mah tuturut ulama. Naon maneh tuturut muning di. Monya muning tawaf can pernah ningali muning tawaf. Lamun nu geneut kos ieu aya. Tak kitu. Jadi di Mekah mah geus we tuturut pembimbing Mang Hadad. Ulama pan kudu nurutan pembimbing we. Sabab 88% kadang ka Mekah teh mung teu kana ayeuna oleh-oleh kana dahareun. Sagala dikumpulkeun cau, dikumpulkeun pada adi dia ge loba cau. Buah-buahan sagala aya dikumpulkeun 40 poe dibawa keur balik ka dieu. Atuh datang ka dieu teh buruk. Anta kade niat nu awal nu kadah sae. Niatul mar'i khairum min amali. Niatna heula sing sae. Kadua, ka Mekah teh aya niat lirriyasah. Aya ka Mekah hanya penuh dengan kesombongan, ria, ujub, takabur. Bahkan ieu jalma beunghar umroh na mineng, haji na mineng. Tapi kadang-kadang jalmi nu kalaparan tatangga diantep. Yatim piatu diantep. Di dituna teh lain ayeuna muhasabah diri kalah kaloba selfie. Aya WC dipoto jepret kirimkeun ka Indonesia tah WC Arab. Badag kieu cenah. Mana teuing boolna ge badag. Jadi kadang-kadang urang mah nu disebut nu dirindukeun ku Rasul teh lain jalma loba umrohna loba hajina, tetapi jalma anu ayeuna mere maweh ka jalmi anu lapar sareng yatim piatu. Cukup haji sakali, umroh sakali. Lamun beunghar urang loba dunya tatangga umrohkeun, ajengan umrohkeun, ajengan teu boga mobil beulikeun mobil. Tak eta mabrur kitu teh. Lain pulang anting we umroh terus. Tapi tatangga ayeuna ripuh ge teu pernah apal-apal ajan. Eta diragukan kemabrurannya. Katilu aya niat jalma ka Mekah teh linnajmah. Nang saukur hoyong naon plesir. Hayang apal kapal. Hayang apal batu Arab. Hayang nang seukur
turun tina ayeuna kapal teh batur gura-giru di alam-lam teh geus make kain ihram. Sieu mah lain di mananya meuli teko hurung cenah. Di mana meuli teko anu ayeuna warnana kos emas. Justru urang ayeuna ka Mekah teh hoyong man arafa nafsah arafa rabbah. Matak aya mabit di Arafah, matak laya ayeuna mabit di Muzdalifah di Mina. Eta teh keur muhasabah diri daru masa matak ngumpalkeun sadayana teh urang teh loba dosa. Panggede-gedena dosa teh dosa kasa sama dan kasalaki. Asa nu cerewet kasalaki we terus. Jadi penyakit kronis yang sangat sulit diobati adalah kesombongan. Maka nanti di sana itu hikmah daripada ibadah haji sama rata umat Islam seluruh dunia, rek nu jangkung, rek nu penek, rek nu bodas memakai kain putih yang sama supaya naon diajar bebersih di ditu teh. Nya babakelan heula ti dieu bener. Bae salah oge ngomong we. Nu teu ngomong mah da setruk teh. Ulah jempe wa kudu tarik, ulah lalel kudu semang. Tuh, rek ka Mekah mah kudu naon bunga. Para aulia Allah itu diuji oleh Allah walanabluukum bisyarri wal khair fitnah wa ilaina turja'un. Ujian teh lain ngeunah wae. Ujian teh lain nalangsa wae. Ujian teh lain perih wae. Termasuk pangkat, jabatan, harta, itu semua ujian di Allah. Kunaon ieu jalma diuji sabab moal dibere ayeuna kriteria main film anu sulit lamun lain ieu jalma rek dijadikeun aktor anu paling istimewa. Jadi mau pati-pati jelema diberi ujian, itu jelema teh digedekeun ku Gusti Allah. Mata kade di bulan puasa setan dirantai di Mekah cenah tempat makom ijabah, tapi awas di ditu wala rofasa wala jidala wala fusuko kade hati-hati bisi papanggih ejeng jurang-jurang kemaksiatan. Laon jurig terus buku mana teh kunti sih. Kade ulah kagoda kubu. Di dia bujur laletik kertowap ningali bujur baradak. Kade ulah kagoda Quran. Ngomong atuh padan. Bae salah oke. Pan keur diajar. Ajengan oge ajar. Diamalkeun. Mata rek ka Mekah mah ulah baeud wa, ulah pusing wa, enjoy we, kudu bunga. Komo di Mekah, ganyaranna ge sarokaat jeung sodako di dieu jeung di Mekah beda. Ribuan bahkan ratusan ribu barokah. Itu. Jadi kudu loba sedekah. Kayak di Mekah teh loba sodako, lain seserian wae bisa buat ku batur jadi gelo meureun. Di Mekah seserengehan we terus. Padan kunaon da cek ajengan cenah ka tadi basa syukuran di lemur. Kudu loba seuri atuh padan teh seserian we terus. Kade ulah nurutan ajengan anu GR cek. Oh, ajengan gelo di mana? Nah, kadenya urang sadaya sing jadi wasilah, urang sing kenging barokah. Lain hungkul Kang Haddad sareng Ibu Ilo sareng ayeuna Ibu Hajah Minah sanes termasuk sadayana sing jadi wasilah karena langkahna can angkat ieu mah. Karek syukuranana hikmah tina haji itu terus kenging ganjaran haji.
komo kamari ninggal jalmi nu ditakdirkeun ngorak keneh ku Allah orang Jawa dina kapal maut geus meunang ganjaran haji teh. Antak padat mecing sehat ulah seueur emutan lobakeun dah lobakeun dah moal daek ibadah naon moal wae wae di ditu moal ibadah kitu sok rupa-rupa wae nya moal daek ibadah justru itu teh ulah loba syare pangeunah-ngeunahna ibadah teh di Masjidil Har di Masjid Nabau bisa barisa sasarengan padat naon di Mekah ngadon molor atuh tuh gitu kira-kira ya istibro istida sejak pamitan sejak ayeuna nyuhunkeun hapunten sadayana para ulama masyarakat di dieu ieu ngahapunten ka pahadat sareng ibu Minah sadayana cik ngahapunten alhamdulillahirabbil tah bebas pahadat hakul adamna pokona mah lamun urang di dieu geus bebas dihambura dosa-dosa urang ke di ditu teh le sagarupa hampang himping moal loba halangan pokona mah dina teu bisa nage geus we urang mah menta ka Allah lobakeun naon nu gampang ibadah teh lobakeun istighfar astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan salihan astaghfirullah sarang rabbal baraya Giringan sadayana minal khataya rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan salihan sadarilah mengertilah kematian pasti tiba renungkanlah pahamilah hidup ini sementara astagfirullah rabbal ayo semuanya ibu-ibu istighfar bapak-bapak semuanya ikut istighfar semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah rezeki kita dilancarkan oleh Allah yang sakit disembuhkan oleh Allah dengan berkah istighfar fikna amalan salihan bertobatlah kepadanya dari dosa dan kesalahan kembalilah ke jalannya luruskan niat tujuan astagfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan salihan eta da intina mah urang teh kebisi di ditu teh urang keur di haram neangan naon dengan lawang hese geus pulang anting weh lieur buru-buru ka Ka'bah baca istighfar keke dibukakeun ku Allah daripada kukurlingan sampean barulah mending istighfar seueurkeun keke dihampura ku Allah bisi urang pernah naon pernah ngalinglungkeun pamajikan bisi pernah urang naon pernah ayeuna goreng ka tatangga pikirkeun ku urang dosa teh Sunan Gunung Jati maca istighfar teh sadinten sawengi 12.000 istighfaran sosa 1.000 istighfaran pangamung 1.000
istighfaran lisan 1000, tangan 1000, kaki 1000, pokoknya anggota badan di istighfaran. Ari urang mah kadang-kadang ari jarah oge ka Mekah encan, kadang-kadang ka wali mah nu deukeut ka kolot tara, ari kana bus sok resep jarah teh. Padahal baku sangkan Talaga Manggung termasuk wana perih eta wali-wali anu turunan kadituna Prabu Siliwangi ngislamkeun Sefakih mah minantu eta wali-wali anu mastur nu ngajadikeun ayeuna istimewa Pangeran Cakrabuana teh nyata baku sangkan jarang urang jarah, padahal ayeuna di Majalengka. Tapi kadang-kadang urang mah yang jarah teh kanu jauh, kanu loba dahareun. Kapamijahan gitu hayang teh kana bus. Meuli Cangkaleng baralik deui. Ka Banten meuli peuteuy, meuli asin ti lelep di laut ram gitu. Padahal sebelum Wali Songo datang ke Indonesia sudah banyak aulia Allah anu tipayun dongkap ke Indonesia. Kan pertama pesantren nu paling ageng kapungkur di zaman Wana Ferih nyaeta Sefaki Ibrahim. Eta teh putra Pamijahan, teu kudu jauh-jauh ka Pamijahan. Kadinya we ka Sefaki Ibrahim. Da cenah di ditu mah di Pamijahan aya kopeah, cenah kopeah batu digitukeun teh. Nah, jadi samemeh urang jarah ka Mekah. Jarah heula ka Ibu Rama. Tos daraya Ibu Rama, tos daya, jarah heula ka Ibu Rama. Jarah heula kanu caket, samemeh kanu jauh. Abis sok napakuran, boborah urang ka Mekah, urang mah ngamakmurkeun masjid du deukeut weh. Hese. Ari Aljabar mah ka Bandung di Potoan. Ari masjid sorangan mah teu di poto-poto acan. Kadang kitu urang mah. Sok ngaheulakeun anu jauh, poho kanu deukeut. Ajengan ge anu deukeut heuh. Geus kanu deukeut kakara kanu jauh. Ulah wa ka kanu jauh. Tah. Allah Subhanahu wa taala masihan kesempatan hikmah natina haji teh supaya Islam teh sungguh wa qabah ila li ta'rafu meh kang hadad teh apal Islam teh pangbadagna pangseueurna sadunia. Di mana Allah nurunkeun 120 rahmat keur jalmi eta kaistimewaanana di depan Ka'bah 120 rahmat. 60 keur nu tawaf, 40 keur nu salat, 20 keur nu ningal Ka'bah. Maka dari hikmah ibadah haji biasanya kita mengenal dari sejarah. Kita hanya mengenal kitab dan teori saja, tapi engke mah Kang Hadad urang teh pasti di ditu teh bakal naon ningali kieu. Sampai meh asup oge karek ningali lawang ayeuna haram, urang teh geus Cerik. ceuyah ku doa di ditu. Naon ceurik wae. Tah baca ku urang teh tah jelema ke teh naon diabringkeun di hotel teh labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mul la syarika lak. Pokona mah kumaha pembimbing we kumaha kabeh we urang mah ulah jauh-jauh teuing dikikeun ka jalmi ku bergemuruh jutaan orang yang talbiyah sampai orang ini banyak yang nangis banyak yang pingsan. Aya nu ceurik inget kana dosa, aya deui nu ceurik katincak suku. Jadi rupa-rupa. Adat. Yakin deh urang Cibuluh mah kuat lempang malah. Ya. Piraku teuing diajak ka Gua Hiro, ini bae nyeri oge. Da mumpung di ditu. Ya. Aya di Bandung orang Cililin ini dah kuat eta kan. Kalau ke Gunung Gua Hiro teh nari nu ngora teu kuateun. Nah, ibadah haji mah
ibadah spiritual yang sangat beda dengan umroh. Apa yang membedakan haji dan umroh? Kalau umroh boleh dilakukan di bulan yang lain. Tapi haji besar itu hanya dilakukan di bulan Zulhijjah. Nanti tong nyebutkeun mahalnya ngalunasan teh. Tong nyebutkeun mahal lamun beak 100 juta. Kayak diganti ku Allah 100 miliar barokah. Tong nyebutkeun mahal. Cara kana ngaji ulah nyebutkeun mahal ngaji deh. Ai kana dangdut wayang Ade Astrid di Bandung puluhan juta ditebak dugi kanu hadirna ge anu pingsan sagala. Nah ari ngaji nu pingsan-pingsan acan. Leres teu? Nah, matak sing hati-hati niatna. Sing hati-hati niatna. Jadi Allah nurunkeun rahmat 60 keur jalma nu tawaf. Da tawaf ayeuna jeung baheula beda. Beda naonna? Beda ayeuna lebetna baheula mah bebas, ayeuna mah ka haram teh lamun urang hoyong kana lingkungan anu kanggo tawaf eta teh kedah nganggo acuk ihram. Beda jeung baheula diatur ayeuna mah. Jadi yang pertama orang pasti yang ngambil miqat heula. Mae kain ihram mula di mana geus turun teh langsung bisa ngalaksanakeun umroh. Upami langsung ayana parsani, ayana fal awa, ayana parsani, aya nu ka Madinah heula ayeuna mah pan. Jadi pasti pasunatan heula di Madinah, tapi kudu ngatur kesehatan. Naon sebabna? Ibadah nu paling harus kuat fisik itu di Mekah. Sebab nu beda na haji jeung umroh teh eta mabit di Arafah, ngambil sekedap calik ayeuna di Muzdalifah, ke mabit deui di Mina, kadituna Jamarot. Terus beres eta langsung urang naon? Tahalul beres hajian. Ari tawaf teh kieu ye posisina. Adat tah. Ieu teh juru Hajar Aswad. Ta urang posisi teh kedah kieu padat. Kadi ditu aya lampu hijau. Lampu hijau anu ieu teh bertepatan sareng Hajar Aswad. Tadinya setarna tawaf teh. Ari Hajar teh asalna mah Hajar Abyad, batu bodas di surga. Robah jadi Hajar Aswad. Karena diciuman ku urang Cibuluh teh. Tina bodas jadi hideung. Nganu keur ka Mekah pasti aya ngecup Hajar Aswad, ayeuna mah hese. Geus we mah urang waka fokus kana pasunatan. Tawaf wajib we heula. Nguriling Ka'bah. Posisina teu meunang ayeuna ayeuna mawa karab sorangan, kudu nyangigir. Komo aya jeung pamajikan mah. Kikieuan padan teh ka mananya pamajikan urang ka mananya. Eta teh dam, kena dam. Ulah ciga baling-baling bambunya. Da lain Doraemon. Nah eta teh tuturkeun pembimbing. Bacaan setiap putaran pertama, putaran kedua sampai ketujuh itu beda-beda. Tapi urang teu apal. Geus cukup kupingkeun ayeuna pembimbing. Cukup nuruturkeun pembimbing. Ulah mawa kerebsaran banyak yang terjadi anu ka Mekah ayeuna dengan kesombongannya pengen husu ningalian buku. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Allahumma inni as'aluka ayeuna innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Pas nguruling kitu manehna tungkul terus pas ningali babaturan leungit kabeh. Jadi we balik teh si eta mah disebut nanti haji leuleus. Naon haji leungit atuh. Jadi ulama wakarab sorangan. Sebab terjadi ada jenderal ikut haji. Ayo kiai kecil kan, saya besar. Ayo saya jaga. Oh anjeunna ngarasa gagah, ngarasa kuat. Erek ayeuna ngajaga aya ngacup Hajar Aswad, manehna kagencet. Abdi nu asup nu leutik. Matak nu leutik mah atuh ngomong pahadan bae salah oge. Nu penting meleutik-leutik oge ngeureuyeung ngaji, Cok.
Ngeureun leutik-leutik ngeunah. Naon di Mekah leutik ngeunah sarua we nu gede oge. Ngan anu sok ngahalangan kana ibadah teh kesombong, keakuan. Mata Syekh Ibnu Athaillah moal bisa ieu jalma ngaleungitkeun kasombongan kecuali ieu jalma kudu mengenal asma-asmana Allah. Nu 88 hilangkeun di ditu mah ku urang teh. Kasombongan urang teh. Sabab aya jalma boga tabeat nu hese dirobah, at-tabu yasruku tab'a. Aya tabeat anu hese dirobah, sedengkeun sok memboikot kana dirina sorangan. Ngarasa beunghar, ngarasa boga pangkat, ngarasa boga ilmu, mau kiai, mau ajengan di hadapan Allah sama. Hendak tawaf terus. Lamun keur kitu heug ningali urang teh di jalan derek tawaf. Ningali naon? Ningali Japati, paraban ku urang. Ulah didusan ke oleh-oleh ulah. Terus naon urang ulah nyarios anu matak ngabatalkeun kana ganjaran kamabruran urang. Teu meunang kukulutus, teu meunang cegekan, teu meunang tepayaan, tong kadang-kadang di dieu akur tapi di Mekah istri dan suaminya pasea. Kadang samaktab tujuhan nu lalaki ieu tujuhan nu genep hoyong make AC nu hiji mung make AC ti mimiti magrib dugikeun ka isya terus dugi ka subuh teus teu molor da parebut AC terus we cetak cetrek AC tah mata kadenya. Jadi di Mekah teh ulah saomong-omong ulah sacarios-carios nah bisi keur tawaf Kang Haddad, urang mah leutiknya kos akang abdi gitunya. Koap urang teh. Sup urang teh kana kelek urang Baduy nu hideung. Heug bau tong diomongkeun bau. Cukup we ceuk Kang Haddad teh nuhun Gusti. Ubar nyeri huntu kitu. Geus we kitu. Da bau-bau oge ngeureuyeun we ibadah. Bau-bau ngeunah di naon. Bisi manggih anu bau, bisi manggih anu seung, bisi manggih jelema nu leut, ngamanggih anu bad, bisi ulah aneh. Da rupa-rupa di situ teh. Gitu. Nu paling mahal Allah masihan ka urang fasilitas anu istimewa, nikmatul imdad. Allah masihan ka urang fasilitas sesuai pangabutuh urang. Teu ayeuna teu mesen, teu menta ka Allah. Tangan jeung gerakna tinggal ke di ditu. Aya nu buntung, aya nu ieu teh aya tanganan. Pangambungna aya nu teu ayaan. Urang mah sakieu rapih, sakieu mulusna. Ieu teh nikmatul imdad. Allah masihan fasilitas tangan jeung gerakna, pangambung jeung angseuna, paninggal jeung ayeuna soca jeung paningalina. Tuh ningan genah. Ieu soca teh mantes Kang Haddad. Nu hiji di kanan, nu hiji di kiri. Kumaha lamun Kang Haddad soca teh beda-beda. Nu hijina tarang, nu hijina tuur. Meureun ka mana-mana teh ongan batur we meureun. Eta ustad jeung teu make calana cangcut teh naon gitu ya maka orang ini man arafah lamun teu apal ieu ukuran kanikmatan maka Allah biwuzudi fuqdaniha Allah bakal ayeuna ngaleungitkeun eta kasehatan supaya apal nikmatna sehat. Der urang teh ditu teh nyeri panon belekan wae. Pan teu ngeunah ningali oge karek di bere-belek ku hae geus teu ngeunah. Aya deui balik ti Mekah teh disebut haji belekan. Mata ieu mah tos syukuran sehat. Si eceuna sehat. Mudah-mudahan sadayana ketiasa rukunna anu jadi syaratna haji, manasikna di dia dibimbing asak. Insyaallah sing dijantenkeun haji anu mabrur anu mana kengengna teh surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal
Amin ya Allah ya Rabbal. Tuh, non tos beres tawaf. Kita dijajarkeun teh pasti kieu Kang Haddad ya. Istri di tengah. Pamegat di dia 10, ka dia 10, ka dia 10, ka dia 10. Jadi grup urang teh tanganna teh pakieu-kieu sadayana. Jadi engkeuna teh moal kaluar tina jeung grup nu lain, ya. Ulah misah. Rek nu minang oge sok leungit. Komo nu kakara. Itu lamun hoyong hitut, wawartos heula ka bembimbing. Ya. Ulah mah peperepetan we keur teu waktu. Ya ulah. Ceu. Eta cemae eta bisi hayang hitut nya. Ke di ditu sabab nu mahal teh hidayah. Nah nu mahal hitut. Jadi bebe. Di ditu teh lamun keur tawaf wajib urang teh hayang hitut. Keluar heula. Karek 2 putaran geus peperepetan. Da di dieu merejih meureunnya. Loba teh ngadaran samel. Matak ulah sagawayah, ulah nuangan wae es di ditu teh nya. Ulah nuangan wae nu lada wae. Diatur tuangan teh ulah peda di dieu eueuh di ditu sagala aya. Beda haji ayeuna mah. Di Arafahna make kasur. Tuangna 3 kali, cauna ge nu baradag, anu koneng teh ningan kos ayeuna di bor mah. Apelna baradag, jerukna ge baradag. Lain jeruk, lain cau apuy model kieu lain ya. Ieu mah hurik ieu mah. Itu mah lecir nya. Matak kade, tapi ulah mak kana tuangan bisi ka dituna ngadon ger, ngadon sak. Karena tidak diatur makanannya. Tah, beres urang teh tawaf. Doa dipimpin ku pembimbing. Milari tempat anu naon. Tong waka neangan multajam. Tong waka neangan ayeuna naon, ayeuna pintu Ka'bah. Tong waka neangan ayeuna urang tempat makam ayeuna makom ijabah. Tos we nilarila tempat grup urang mah anu kosong. Tos beres ngadoa sasarengan, langsung urang salat 2 rakaat. Ke ngadoa deui sorangan, kunaon? Ku basa Arab. Lamun henteu, ku basa Indonesia. Teu bisa keneh, ku basa Sunda. Sunda teu bisa keneh. Ceurik geus terus. Jadi Allah mah gampangeun. Keur tawaf ge da teu bisa eta we. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Geus eta mulingan Ka'bah da paroho deui. Simpan we buku mah geus urang teh mapah we nyangigir terus nurutkeun bimbing eta we subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah teu bisa padat eta we ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah teu bisa keneh padat hu kitu we padat teu bisa keneh setruk we padat atuh meuni sagala lambung. Jadi kadenya aja. Jadi Allah man la yukallifullahu nafsan illa usaha. Ngartieun Allahu ya'lamun wa antum la ta'lamun. Allah mau ninga kana gretegna hate urang geus apaleun Allah mah. Sabab urang ieu teh padat buronan kematian. Semua yang hadir ini semua buronan kematian. Urang di pareuman lampu. Ku PLN jam 4 ke aya lampu pareum cek PLN. Lampu pareum panjelema geus siap-siap ti isuk-isuk geus ngecacaan HP nyieun dahareun paloba-loba darek pareum ayeuna naon rek pareum ayeuna naon ngaranna listrik. Tapi yang lebih dekat itu adalah kematian. Kullun nafsin dha'iqatul. Nah, anu deket mah Ijrail nutur-nutur urang. Mata hati-hati.
urang hirup teh ulah sangeunahna naon sababna sagala rupa ieu bakal dipertanggungjawabkeun urang ke di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Beres tawaf terus urang teh naon namina padat minum air jam-jam. Bung urang nyeri ya padat ieu teh nyerinya baluran ku urang teh sampean teh ke damang. Ayat jalmi ngiring ka abdi haji umroh. Setruk sabelah terus jadi kituan damang. Eta cai jam-jam ribuan karomah, ribuan obat. Cai jam-jam. Tak cai jam-jam teh istimewa eta. Balik ti ditu dugi ka uihna teh damang we teu ngahesekeun pembimbing. Eta ku cai jam-jam. Nu barusuh wae, nu getihan wae, ngaleutan cai jam-jam we. Alhamdulillah sehat deui. Uih ti Mekah 3 poe tidinya eta si emak maot. Ya alhamdulillah teu ngariweuhkeun pembimbing di ditu. Da ripuh tunggal udah dorong nu lumpuh teh. Sok taroskeun ka KBIH. Da hayangna teh nu sehat we kabeh. Tapi kan da Allah masih anana kudu kitu nya wayahna we kudu capek. Ah gitu. Beres urang ayeuna minum air jam-jam melaksanakan sa'i. Non sa'i teh perjalanan dulu bojona Nabi Ibrahim mencari air minum untuk siapa? Untuk Nabi Ismail. Tah eta sopa marwah teh 3 kilo lebih itu teh. Ayeuna mah dados di kacaan sopana ge. Naon sababna sok dicokelan ku urang Majalengka. Gitu. Mata ayeuna mah di kacaan. Kan kade akang pernah hayang ngebuktikeun nah Gusti teh tiap salat 5 waktu salat mayit wae di mananya mayitna pas ningali ka kanan mayit teh wunggul. Hadir itu mah bener makom ijabah teh. Katinggalian teh mayit teh. Terus nuju sa'i inna sofa wal marwata min sya'airillah eta dina mana hayang ningali nu maot jeung ngadadak gebluk teh gigireun anu maot urang Mesir. Matak ulah sakretegna ulah sacarios-cariosna. Tangke aya lampu hijau lari-lari kecil dina sa'i teh nya pasti jeung pembimbing supaya naon supaya orang ngajalankeun sunnah Nabi Ibrahim sunnah bojona Nabi Ibrahim insya Allah sebab nu tawaf anu sa'i lain jalmi wungkul wali nabi malaikat lamun urang kabuka basirohna bersih hatena bakal ditepangan bakal tepang jeung karhun-karhun urang anu soleh anu jadi kakasih Allah. Amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal. Nah gitu. Terakhir para sahabat naroskeun. Naros naon? Naros ka Kanjeng Rasul ya Rasulullah. Naon cirina haji mabrur teh? Saur Nabi, ciri haji anu mabrur teh hiji tibul kalam. Uih di Mekah teh kade kedah sae cariosan. Nu paling berat teh di akhir zaman istiqomah dina hade, istiqomah dina ngaji. Sabab nu ngabedakeun urang jeung ayeuna sato teh eta. Nu hese teh eta. Teu kudu balik ti Mekah teu kudu hayang bisa ngapung kos papatong. Da ngapung mah papatong ge bisaeun. Teu kudu hayang lempang dina cai ento ge bisaeun. Teu kudu hayang pikasieun, harimau ge pikasieun. Tapi nu hese mah urang istiqomah dina ade, istiqomah dina ngaji. Sabab anu ngabedakeun urang jeung sato teh eta. Jadi uih ti Mekah teh kudu sae cariosan, ulah galak. Teu meunang loba kukulut. Tus. Teu meunang nyarekan wesa. Boga salaki teu? Gaduh. Teu meunang nyarekan ka salaki. Biasana sok nyebut naon ka suami? Bapak. Bapak tah geus kemat wih ti Mekah mah bebeb haji gitu. Jadi wih ti Mekah mah kudu mesra. Biasana ece ku suami sok disebat naon?
Mama Rika. Mahrika. Ta'uih di Mekah mah. Ya Humairo. Wahai bunga mawarku tercinta. Ece osok usalaki disebut bunga mawar? Nya ada teu pantes atuh ece mah. Pantes nage ece mah wahai bunga jawer kotoku tercinta. Gitunya. Ce uih di Mekah mah kudu sop. Jadi salaki anu Jujur. tanggung jawab. Jawab. Gede kanya ay mana gede nu kitu teh manya balik di Mekah ngadon burut mana teh balik di Mekah teh Kang Hadad jadi bisa nyantri ketua ngaji kajengan nyanung siang dari candung oge geus begang mana. Jadi balik di Mekah teh kudu ceria ce. Ulah loba ulang-ulang. Ulah loba ngalam. Mun. Ulah loba panjang lamun. Nah. Nikmati ya syukuri di Mekah alhamdulillah. Ulah haji-haji ngomong nate kayak binat. Haji-haji gede haji-haji tunyak ton. Tah eta mah haji kop. Haji koplok. Kana mah geus ka Mekah mah. Kudu loba nawaran we ceuk. Salah kitu hayang ge wawal-wawal we. Alus nama bari ngadangukeun cariosan suami. Naon bari ngadangkak sagala. Manya balik di Mekah jo kararieu we ka Sok salaki nate. Waduh, ya bakakak hideung ya. Aduh, bahasa cing alus. Sing getol ka masjid. Sabab ganjaran anu ageng di Mekah teh salat. Hari salat teh mangrupikeun naon? Eta teh tangkalna sagala rupa. Tah eta tangkal. Aya dahan nyambung Quran teh tangkalna. Jadi dahan mah ku ayana tangkal. Jadi diuih di Mekah. Kunaon rizkina seret da etana salatna sok ditelat-telat. Mumpung di Arafah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Seueurkeun tobat ka Allah. Mumpung ke di Arafah. Urang naon tobat anu sabener-benerna. Ulah tobat teh nang saukur caritaan, tobat teh nang saukur lisan, rindu ka ayeuna Mekah Madinah teh nang saukur lisan, tapi ngalaksanakeunana teu daek ibadah, cicing we. Justru di ditu urang keur mak urang ibadah. Lamun rek tobat tuh sabenerna. Rek tobat, ulah lain nu ka Mekah hungkul, termasuk urang rek tobat tong diengke-engke. Rek hayang ka Mekah nabung, lain hungkul nabung ku duit, nabung ku tahajud, ku duha. Baca ke urang teh naon saseueurna sabisa-bisa urang sholawat Jibril itu tah eta salat teh penting tak baca lamun salaki aya subhanallah eta mabrur aya duit alhamdulillah salaki gede amak baca la haula wala quwata illa billahil aliyil 8 kali macana teh. Kayak lamun gede amak wae jauh setruk wae salaki teh. Lamun salaki teu balik ya genep minggu baca inna a'toina kal kausar. Aduh. Ya orang Cibuluh mah kieu nya. Salaki ge disantet. Kadenya. Ngadan baca eta terus. Baca kurang teh as-shalah mahalul munajat, salat teh tempat munajat, tadkhirul qulub min adnasi dunub. Keur ngabersihkeun hate. Sakali ninggalkeun salat, maka ledokna sapertikeun balong anu saat dina pada ledokna. Sakali ninggalkeun salat, hate urang teh ledok sapertikeun naon? Sapertikeun balong anu saat dina pada letakna teh ledok. Sakali ninggalkeun salat. Matak salat tadkhirul qulub bin adnasi dunub cek Ibnu Athaillah. Salat teh keur ngabukakeun pintu rahasia Allah. Sehingga salatna ditelat-telat kaburu we sakarat.
Salatnya dingkengke, kaburu jadi bangke. Lamun urang salatna tepat, maka insya Allah rezekina ge cepat datang. Jadi kuncina salat. Nu karaos kupribados, abdi sata acan nikah teh tos sering ka tanah suci. Karena sur guru pangaresa mama kabungkur salat teh kudu tepat. Meh maneh bisa sering ka Mekah ka Madinah. Jadi dididik ku guru teh santri teh kudu tepat waktu salat. Kajen keur damel. Keur tani, keur macul, keur naon eta kudu salat heula. Ngong adan, wudu, salat digaleng. Berjamaah jeung anjeunna. Tuh, saking naon ngajaga salat. Jadi kudu ingat karena 17 rakaat. Dah bener eta mah. Kada 17 Agustus dilah. Kudu dijaga eta teh. Eta salat teh penting. Insya murek tobat mumpung keur di Mekah. Hayam ngora dipencit ku urang, dagingna empuk, tulangna rangu bisa dipakai seblak. Hayam kolot, da eta tobatna ngadaguan kolot, dipencit teh hayam kolot. Di presto teh lihat, digigel kucing, huntuna coplok hiji. Matak tobat geus kolot mah loba nu linglung saya teh lihat. Lihat. Matak kade cek Allah teh fadkuruni adkurkum fadkuruni adkurkum eling. Naon we satiasa. Ulah elek kuman. Kumanuk. Ulah elek kuman. Manuk mah diurus kurang 3 bulan gacor nurut kana bogana nurut ka Allah enggal dinten baceo dikir ka Allah. Ari urang cek Allah teh aya nu ka Mekah ge fadkuruni seluruh itu gambaran padang mahsyar pakaiannya putih teu make calana teu make cangcut dina pada urang rek menghadap Allah kaluar ti indung urang teu make naon rek menghadap Allah ge urang teu make naon-naon. Naon nu dibanggakeun ku urang? Bintang 4 Bintang 5, bintang 7 tidak ada. Semua pakai kain ihram tidak ada bintangnya. Rek kumaha wae ge. Maca eta urang naon? Buru-buru tobat. Buru-buru tobat cek Allah fadkuruni. Hei urang Cibulu, eling. Da teu are eling. Elingna teh kitu we, di mana ngadenge manuk uncuing kakara eling. Sahanya norek maot. Da eta ngajina teh cenah nu barang dahar wae. Jadi nu barang dahar wae teh tere seubeuh euceung. Terakhir disebut haji mabrur teh it'amut ta'am. Emutan ku sadayana hei ya calon-calon haji anu tos jadi haji, cing emut. Geus ti Mekah teh kudu leuwih berehan. Ulah balik ti haji teh jadi med. Jadi kop merege hesh jadi we tereh koid nu make emas maot nu teu make emas oge ngilu ngagotong aja naon ngilu maot matak ruksak ya alam dunia teh kade balik di Mekah teh ajengan pangmelikeun BHS hiji ewang. Ima jangan diberi sarung urut nu maot. Pakai sholat subuh teh ngajung jurigan. Tak sok aya kesebut ustaz jujur sia. Jurig. Mata kade. Ya, ta eta mabrur. Ieu mah kata tangga boga dahareun ge kajen bulukan. Manya haji bulukan. Boga tuangeun kajengan teh nu haseum-haseum bikeun kajengan. Nu seger-seger kumanehanana. Atuh ajengan teh muncrat ka rumah sakit. Tah, geus di Mekah teh kudu leuwih berehan. Insya Allah. Aku pribados ieu bade diijazahan shalawat ieu. Ijazah shalawat ka seneng Nabi Khadir bal yabna malkan dil istiqamah. Dina kitab Rasul Aulia guru na para wali teh Nabi Khadir. Lamun ditinggal tina Yuswa hampir 7.000 tahun Nabi Khadir alaihissalam. Nu ngajaga laut, nu ngajaga darat,
Nabi Ilyas, nu ngajaga langit Nabi Isa. Amalan itu ditulis di batu, di piwarang diamalkan kusaha ku Syekh Abdul Qadir Zailani, ditulis na batu. Sakali ngamalkan salawat ieu sami sareng 40.000 maca salawat nu lain. Bahkan dina riwayat nu sanes mah sami sareng ngaoskeun salawat nu sanes 70.000 salawat nu lain, disebutna salawat Nuril Qiyamah. Dina kitab Sa'adatud Darain karangan Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, ieu salawatnya dahsyat, bisa watun qiduni biha min wahlati. Urang teh boga watak anu hese ngarobah, watak males, watak maksiat, watak jinah, watak main duji slot kama emok kabang keriling hese ngarobah, amalkeun salawat ieu. Basan pribados teh pangarsa kasepuhan gaduh podok tembung 5 tumbak kapukur tahun 2000 hiji. Tadi amalkeun salawat ieu wasilahna ieu mah katajrib ku abdi. Maka Masya Allah seueur para ulama nu ijazah ka pribados dipere keajaiban anu istimewa, garaduh tanah, garaduh pondok, gaduh santri anu barokah sareng manfaat. Sareng nu hoyong ka Mekah amalkeun sekali. Tapi di Kuningan aya jalmi kasurupan, bacakeun salawat ieu sakali terus foto abdi dikitukeun. Da eta mah jurigna langsung ngomong aja. Anjir babaturan cenah. Berarti disebutna ustaz jujur sia jurig. Teu ustaz jebut jurig sih teh. Sok rupa-rupa wae. Ai ku abi azaztuka inya sejadi ijazahkeun saur sarira qabil tu. Ringan macana ge nang sakali. Simpen we di mana? Simpen di ayeuna. Di dia aya alamat pesantren di Subang, di Bandung, aya nanti ada pembangunan di Ciamis. Janten aya 3 tempat anu direncanakeun sugana ka payuna aya di pesantren ke di Majalengka Rodotul Ulum 4 lah kitunya. Aya simkuring teh hoyong ada mah pondok di tiap daerah kanggo ngawadahan alumni ulah sampai ke manfaat ilmuna gitu. Mudah-mudahan sing jadi barokah sadayana komo ieu turun hujan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok azazduka qabiltu. Azazduka min jami' mu'allifil kutub syarriha wa musannifiha ila man azzazana ila al-muntaha azzazduka al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Aturan wilujeng angkat Bapak Ibu calon haji sadayana iring doa mugi salamet angkat tur muni. Labbaik Allah sadayana talbiyah Kang Haddad ece istighfar dina mana peremkeun soca bayangkeun dosa ka ibu, dosa ka tetangga, dosa ka dulur, dosa ka anak, dosa anu disengaja nu teu disengaja. Da urang mah jalma anu lautan dosa ka guru lamun urang ngaragukeun kana ilmuna guru sarua jeung urang teh eta teh nyaatkeun lautanana ilmu. Teu aya deui urang ayeuna ngaji, urang katana suci supaya nambahan amal, supaya nambahan menang ridho Allah. Gambaran ka Mekah teh gambaran naon? Gambaran urang naon?
titipkan anak, titipkan keluarga, titipkan harta, bisi tepangih deui jeung keluarga. Karena harta anu disimpan kurang bakal jadi warisan, bakal jadi simpanan, jadi rebutan. Harta anu kurang dijieun makanan jadi kotoran, tapi harta anu kurang dianggo jihad fisabilillah, ka Mekah teh jihad fisabilillah, maka insyaallah digentosan ku Allah ku pahala harta-harta anu barokah. Tong ragu urang sedekah, tong ragu urang jariah, tong ragu urang hidmah ka ulama, supaya urang jadi jalma nu meunang maunah, sahidmah ka para wali, sameme urang ka tanah suci. Loba jalma ngaji cangkang karek nepi kana caritaan tapi timbul aina kasombongan, tapi ngaji lamun geus nepi kana perasaan bakal timbul katawaduan. Di mana urang manggih pahit anggap kurang jamu, di mana urang manggih amis anggap eta madu. Segala perjalanan apapun pasti likulli khairin mamnu. Teu kudu nyalahkeun batur, teu kudu nyalahkeun pamajikan, teu kudu nyalahkeun ayeuna tatangga, salahkeun diri urang sadayana. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Buru-buru tobat ka Allah, penuh-penuh dengan ayeuna katawaduan. Husnul khotimah ina undur ti imang kana jalan jeron lemah kula ilaha illallah labbaik Allah. Mugi jariah urang, mugi sedekah urang sarea dijadikeun tolak musibah, mugi jadi haji anu mabrur mabrurah, makbul makbulah, bisa ngarobah adat anu teu alus jadi alus. Ku haji teh lain doraka terus, ku haji teh lain maksiat terus, lain iri dengki terus. Ku ayeuna haji sia sing jadi jalmi anu muhasabah diri, ku ayeuna haji sing jadi jalma anu introspeksi diri. Ikhlaskeun manah kantunkeun harta anak jeung sanak tur kulawarga nedam fi doa ti sadayana sing biasa mulih ka Indonesia. Labbaik Allahumma labbaik. Mugi Gusti hapunten dosa bisa tuballiguna ila baitikal muharram lutfin wa afiatin wa salamatin, sehatna salametna di rombongan di Majalengka khususna umumna muslimin muslimat anu niat ibadah sing disalametkeun manahna, salametkeun lisanna, salametkeun jiwa ragana, sehat lahir sehat batin, di mana mulih ke Indonesia dapatkeun jalmi haji mabrur. Al-Fatihah. Kita akhir nama di iekeun ku sesepuh di dia bersalam-salaman namanya. Akang margi bade teras ka daerah Lembang janten doakeun ku sadayana sing salamet. Eta amalkeun hoyong naon we 1000 hajat amalkeun. Boga imah ngontrak wae, boga salaki judi online wae bacakeun eta. Naon wae masalah bacakeun eta. Asal gaduh guru. Insyaallah bakal nanggung jawab urang dugikan ka ayeuna dunya ka akhiratna. Wallahu yaqdi bi ibadi wa firah. Liwalahu fi darajatil akhirah. Khususna Kang Haddad, Ibu Iloh, sareng Ibu Minnah, sareng rencanganna ieu sing diangkat derajat dunya akhirat. Urang oge nu cacan ka Mekah, sing narasib ka Mekah ka Madinah. Titip we
sing sering jarah ka wali-wali Allah supaya urang kengeng maunah karomah anjeuna. Keur urang mah sajatina karomah teh ku bisa wudu daek salat oge geus alhamdulillah. Sakitu nu ngabiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.